Ow. Ajei. Ayo matur orang karupung. Nyaksian nanti kentra boleh Bandung. Pagelaran wayang boleh. Pimpinan dalam dapat ya. Wargi-wargi sim goreng, buaya, diomong banyak ibu dan kumpul. Baga udah saksi ini, baga nanti kita pada Bandung dulu, baga sar aja. Puja sinarangan puji ke Gusti nu maha suci kembang gadung kapihat. Anu ditedah mugi gino lurah nana apunten anu kasuh haturan wilujeng sumping urang cisereun aya urang cisereun kasadaya nulalinggi kasadaya nulalinggi nu dipayun sadayana numi cinta seni Sunda dina tawis pagelaran dina tawis pagelaran Kawi sing jadi panglipur pangarsa bapak hajat biwa ibu aya kena kalabuk nuker bingung kena kalabuk nuker bingung kapirang ru sing jadi mah
hariri dang di Allah ya sing jadi hariri dang di temonggo di kesenian pamilakan nyepang sanes ngajak kawanan dunungan eta tapi nung kok kasayang cik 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 hari kembang gadung alah laku bukun awas enda hey. Warisan amamat para lulu kemang gedung lagu buku warisan cek deek oke salah pencet warisan mah budaya Sunda. Allah, wih, salah di programnya. Ayo, Bismillah. Oh. Kawitan lagu. Lah, saya. oh.
bakti di sawah siwi kesadaya kesadaya diwajah.